Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kasugri para wadigi komandan ramang. Mudah-mudahan sehat walafiat aya dina lindungan Allah Subhanahu wa taala. Mangga urang ngawitan bae jajar jata Sunda sigurandil bagian anu ka-30 hijina. Cerelat harita nyirarang ngablesat ngagunakeun ilmu penemu jampe pamakena. Ngablesat tek mindo kana dada sitoid mun teu makeuna eta tenggelan nyirarang kana dada sitoid tang tue dada sitoid bakal bejad dina waktu harita. Jalma-jalma nyaksian kana lumangsung eta kejadian buat penasaran teu ngecep-ngecep. Naon anu bakal kejadian mun teu mah tenggelan nyirarang anu bakal kena kana dada sitoid. Nah bakal kena atawa sitoid teh bakal bisa ngagiwar. Corelat sauk hiuk cupet. Berep katuna nyirarang harita nangal pisan kana dada sitoid. Sitoid harita calawak calangap panehanana teu ngomong. Eueuh soran kaluar bakat tengku nyeri. Tarajanganana tenggeladana nyirarang kena pisan kana dada sitoid. Ngandung hawa panas anu rohaka. Sitoid harita cinggang kedebut mebet harita kana taneuh. Etela sitoid teh nepi kadinya umurna kahebatan sitoid teh geuningan teu sakumaha kerejet sitoid harita ngaleupaskeun nyawa usak weh sitoid teh paeh dina sapada harita. Nyirarang harita imut lantaran musuhna geus paragat nyawa. Si Barja colok bengong. Jago-jago anu sejen gen ucan asup ka pakalangan tarung bengong. Kemampuan ilmu silatna nyirarang teh geuninganan hebat pisan. Kabuktian sitoid oge ngan sakali mindo paragat nyawa dina sapada harita. Si kunir rikat harita teh asup ka pakalangan tarung durudud we sitoid teh digusur. Geus paeh cenah percuma dipanggung ge ka berat-berat. Durudud blower we harita dibalangkeun diasupkeun kana kuburan anu geus disadiakeun kana lombang anu geus disadiakeun kalayang debut menikeun ka kadenge mebeutna teh ka jero kuburan nindihan jigana teh ka sikonim anu geus tiheula asup ka eta kuburan. Jago-jago anu seje narang tungbat penasaran cenah hayang tarung jeung nyirarang si rambut api. Cerelat harita nu asup ka pakalangan tarung nyatana si pedang geuningan nu asup ka pakalangan tarung teh. Pedangna ngadaplok harita dina tongkungna eta jalma. Dadag pangadegna eta jalma teh jangkung sembada ngan geus aya umuran kira-kira mah umurna teh sapantar jeung nyirarang nyatana 50 tahun. Si pedang geni harita seuri manehanana sugema cenah ningali lawanna anu bakal saimbang jeung dirina. Kemampuan ilmu silat anjeun teh rarang memang hebat. Tapi tong ujub tong takabur lantaran kula anu bakal ngayonan kana kemampuan ilmu silat anjeun. Saru atuh pedang geni mun teu mah anjeun hebat. Tong seueur sawur lah sok we atuh geura tarajang kanya gunakeun eta pedang teh ngan tong disosoren bae atuh. Ngan disosoren bae eta pedang teh sok we atuh. Aya atuh pesat eta pedang teh sameme direbut ku kula. Lah. Ieu pedang tangtuna bae bakal dipesat ku kula. Anu bakal maragatkeun nyawa anjeun. Nyirarang harita imut kasih pedang geni. Si pedang geni oge imut ka nyirarang. Dina jero hati si pedang geni tetela kageulisanana nyirarang teh masih kene aya dina beungeutna. Dina rarayina sok senajan geus rada kolot oge. Si pedang geni mang lebarkeun. Mun teu mah nyirarang teh paragat nyawa ku dirina.
Kayang mah si pedang geni teh bebarengan hirup jeung Nyi Rarang. Tapi ningali kana kaayaan kitu mah asa hese lantaran duanana geus asup ka pakalangan tarung. Urang mimitian tarungna Nyi Rarang. Sok geura siap sedia. Ragatak si pedang geni ngawatek elmuna. Nyi Rarang mah tetep pancu we dina sikapna manehna mah teu masang kuda-kuda. Sudelat si pedang geni harita ngablesat. Beureup katuna harita nyawuk dialatnya tanah beungeut Nyi Rarang. Tapi kilak plos penerajangna si pedang geni teh ngablos siat dengan katuhna harita ngablesat. Kilak plos di bae harita teu geuna kana sasaran. 2 kali penerajangna si pedang geni ngaplos kana tempatan kosong. Nyi Rarang harita imut. Siap harita buukna Nyi Rarang harita ngablesat manjangan. Anu dialatnya tanah dadana si pedang geni ditotokeun ngablesat eta buuk atawa rambutna Nyi Rarang teh. Asalna leuleus tapi jadi heuras notog harita kana dada si pedang geni. Si pedang geni rika carita teh mesat kana pedangna, teu kanyahoan mesat pedangna ujug-ujug geus dicekal we ku manehanana. Eta buuk Nyi Rarang teh disabat ku pedang geni. Hiup belentrang. Eta buuk teh bet jadi beusi. Kadenge harita ngabelentrang malahan mah ngapuricak kembang seuneuk katempo harita. Ngapuricak dina waktu ngabelentrang padu jeung buukna Nyi Rarang. Siat. Eta rambut api milikna Nyi Rarang teh teu eureun ngablesat ka itu ka dieu puguh we si pedang geni teh paceuweuh manehanana ngabendungan panrajangna Nyi Rarang ku pedangna. Sok hiup belentrang. Terus-terusan we bebelenterangan eta ditakisan ku pedang geni milikna si pedang geni. Lumangsung tarung baki lata baki ragot bae Nyi Rarang. Katampona memang tenang manehna mah. Buukna teh kokolepatan bae nyerang ka si pedang geni. Padahal Nyi Rarang mah pancuh nangtung we manehna mah berejeung nangkep hariku. Tapi buukna mah bebelesatan manjangan. Setiap si pedang geni narajang ku rambut api milikna Nyi Rarang harita dihalangan. Buukna Nyi Rarang asal mah biasa hideung tapi perilaku lamah bet jadi hurung. Puguh pikeun si pedang geni mah eta teh ngahalangan pisan kana sakabeh gerakanana. Dina hiji mangsa mah harita si pedang geni kawenehan manehanana teh katipu ku gerakanna Nyi Rarang. Buukna Nyi Rarang teh jiga nu bakal kabelah katohu tapi tetela geunangan narajang teh kabelah kencang. Sawuk eta rambut api teh ngablesat. Nyaho-nyaho harita keuna pisan kana dada si pedang geni. Hiuk jebet cingkang. Si pedang geni harita ngacingkang mundur ka tukang aya kana 5 lengkahna. Harikat ngeureunkeun gerakanana nyaimbangkeun di pancu nangtung. Kakara oge pancu nangtung nya si pedang geni teh. Geus belesat di bae eta rambut api milikna Nyi Rarang ngablesat di bae. Papalegodan ka itu kadieu tungtung nama harita. Set. Nyi Rarang harita hasil melitan badan si pedang geni ku buukna nyatana dina jurus rambut api. Dibelitan harita tina sukuna terus kaluhur nepikeun ka deukeut beheungna si pedang geni. Puguh si pedang geni teh teu bisa hojah, teu bisa walakaya, da dua leungeunana harita kabelit ku rambut api milikna Nyi Rarang. Pedangna malahana pedang si pedang geni teh ragrag kana taneuh. Nyi Rarang santai pisan seleuneu nyamperkeun ka si pedang geni. Pok Nyi Rarang cumarita. Pedang geni, anjeun taluk atau henteu? Mun anjeun teu taluk, maka anjeun bakal paeh dina waktu ayeuna.
Tapi mun anjeun taluk, anjeun bakal salamet, tur urang bisa bebarengan hirup. Ngadengnya cerita Nyirarang kitu da si pedang geni teh tadi teh bogoheun ka Nyirarang ok rikat si pedang geni cumarita. Anjeun memang hebat Nyirarang. Kula tunduk patuh, kula taluk ka anjeun. Kula sebenarnya mah tadi oge dikaharep ka anjeun teh hayang hirup bebarengan. Alus mun kitu cara nama, hayu urang hirup bebarengan. Sat harita rambut api milik Nyirarang teh lepas tina beulitanana badan si pedang geni. Balik DB eta buuk teh kana asalna hideung melas tur leuleus eta buukna. Si pedang geni harita ngarangkul ka Nyirarang, Nyirarang oge sarua nyarangkul ka si pedang geni. Duanana teh pinuh ku katresna pingun pinuh ku kabogoh kakara panggih hadita di jero pekalangan tarung langsung bogoh. Yang sanggeus kitu mah si pedang geni nyokot pedangna nu ragrag tuluy dalempang ka sisieun pekalangan tarung gek diuk dina urutna tadi. Eta kajadian teh kasaksi ku si Julang, ku Nyi Kanita, si Ramped Ambara, si Kobed, si Bohim jeung si Kunir katut jalma-jalma anu sejenna. Jalma-jalma anu tadi cing jarongkeng balukar tina heotan si Toed harita geus harudang, tapi sing jarig jeug lantaran dedengian masih kena ngacelengeng cenah. Malahan mah getihan ceulinana teh. Tapi dilaku lama jejeg deui pamikiranana. Jejeg deui ingetanana harita dariuk di baturan ku babaturan anu sejenna malahan mah dipencetan sagala. Di tempat sejen para kaum dangu sadayana harita aya jajaka anu nyaksian kana lumangsung eta tarung, tapi nyaksian teh dina tangkal kai. Tayalian para kaum dangu eta teh dengan si Kurandil anu geus tepi kadinya bisa nyaksian kana lumangsungna tarung. Datangna kadinya di baturan ku Mang Akri. Pengawal satiana jang dira nyatana bapana si Gurandil. Estuning milu we ka mana oge hayang bumela cenah ka si Gurandil. Si Gurandil nyaksian kana lumangsungna tarung. Asa lebar cenah ku nyawa eta nyawa teh asa hargaan ku acara lumangsung tarung jago nu dilaksanakeun ku si Julang. Hadiahna mah harta teu sakumaha. Eta harta tetep bisa meuli kana nyawa, tapi nyawa dina waktu harita geus korban. Geus aya kana 3 urang jalma harita anu paragat nyawa. Asa ku lebar cek si Gurandil teh mun terus-terusan eta tarung teh samodel kitu. Ayo lebar temenan ieu ku nyawa, asa dina lebar pisan. Nyawa teh nyawa geus beak de bae teh nyawa teh. Si Konim geus modar. Tambah deui ku si Toed. Aduh. Ditambah deui ku si Lomang jeung si Kukud da pasti bakal paeh eta teh. Aduh, ieu mah. Jaga-jaga nama kudu asup ka pakalangan tarung ieu mah. Dek balitungan pokona mah. Mang Akri goreng mandek asup ka pakalangan tarung we nya. Mamang mah cicing we lah di dieu. Teu kudu mantuan naon-naon nya. Cicing we di dieu. Mang Astam cicing di dieu nya tong ka mana-mana. Pokona nama goreng dek asup ka pakalangan tarung. Dek ngabolekirkeun heunaan kayaan anu sabenerna. Ngeunaan bapak goreng nyamangnya. Ya eta mah kumaha ujang we ngeringan mamang mah. Mangga bade lebet ka pakalangan tarung mah. Ya syukur atuh aya kitu mah. Ulah adek asup ka pakalangan tarung ayeuna mempeng kosong ya. Doakeun nya sing hasil ya. Nya tangtung we ku mamang didoakeun yang. Mangga. Teu we mudah-mudahan atuh hasil.
Mudah-mudahan ujang teh laksana tinekanan maragatkeun jalma-jalma jahat. Sangkan eta jalma jahat teh tunggu lampreng kalamur. Heuh tangtu teh mang. Hap, curilat. Harita si Gurandil langsung ngacurilat menikeun ka ngablesat. Curalit. Harita dicumantara jujumpalikan sabada kitu mah celik pancun nangtung di tengah pakalangan tarung. Jalma-jalma anu acan asup ka pakalangan tarung kaget lantaran aya Jajaka Kasep Raspati asup ka pakalangan tarung. Dina tonggongna ngadaplok pedang. Eta pedang teh tinggal guruna, warisan guruna. Sabadana pancun nangtung si Gurandil teh langsung si Gurandil mah ngagunakeun tanah kelapis sareta cumarita ditujukeun ka si Julang. Dulur kabeh anu acan gelut anu acan tarung cicing heula tong ngasep ka pakalangan tarung. Lantaran kuring aya urusan heula ieu jeung si Julang. Aya urusan heula ieu jeung anu ngaran si Ramped. Jeung si Ambara, si Gobed, si Bohim jeung si Kunir. Mana jelemana sok ka dieu. Aya urusan jeung kuring. Aya urusan ieu nu kudu rengsekeun sok ka dieu. Gebeg harita si Ramped ngagebeg lantaran ngaranna disebut. Si Julang oge harita ngareret ka si Ramped anu teu jauh ti dirina. Nikanita anu geus pernah tarung jeung si Gurandil harita menikeun kacuringhak lantaran manehna mah nyahoeun pisan ka si Gurandil teh jeung disok inget bae cenah ka si Gurandil teh. Wajahna si Gurandil teh sok ucang-ucang angge we dina kongkolak panonna nikanita. Nikanita jiga-jigana teh geus kaentepan ku nyaah mika bogo ka si Gurandil. Saha eta teh Nyai? Jajaka Kasep di saha eta teh? Saha? Terangkeun sok ka dieu. Ka Abah terangkeun. Eta teh nu katelah si Gurandil bah. Ilmu panamu jampi pamakena memang hebat. Jurus-jurus anu digunakeun age hebat bah. Oh eta teh si Gurandil. Kebeneran atuh. Abah yang ngajajal kana kemampuan ilmu silat si Gurandil teh. Bikin ka mana eta kemampuan ilmu silatna? Kadangnya itu oi Ramped ka dia maneh Ambara sok ka dia urusan jeung kuring buru ka dia kan ka dia tong nyumput wae atuh maneh ye sok ka dia. Lantaran ngaran si Ramped disebut si Ramped jeung Ambara katot anu sejenna nu limaan harita jung jeleng asup ka pakalangan tarung curalit celik limanana pancun nangtung harita dihareupkeun si Gurandil. Si Julang beuti dipanasaran, manehanana oge harita cerelat celik pancun nangtung di tengah pakalangan tarung. Nyikanita ge cerelat harita celik pancun nangtung di deketeun bapana. Ayeuna mah ngajajar 7 urang harita ngajajar nyang hareupan si Gurandil. Cekekek si Gurandil harita. Tah kita tuh. Geus ngumpul kabeh jigana ieu. Mane teh nu katelah si Julangnya. Tah ieu anu geulis ieu pasti ieu si Nyai anu pernah tarung jeung kuring. Ya teh Nikanita jigana nya. Geus nyaho ngaran mah. Nah, da loba nu ngomong soalna. Mana si Ramped maneh eta lain. Si Gurandil nunjuk ka harita ka si Ramped harita unggeu. Si Ambara ditunjukkan nepikeun ka si Kunir harita ditunjukna teh ku si Gurandil. Jago-jago anu sejen harita nyaksian kana mangsungna eta kejadian bet panasaran cenah bakal aya naon. Beuteus si Gurandil wani-wani manggil ka si Julang jeung wadia baladna. Pok harita si Gurandil harita si Julang panasaran ka si Gurandil teh tumanya aya naon anu sabenerna. Hei, Gurandil. Aya naon sia teh sabenerna? Bat nitah kumpul di dieu aya naon?
Boro balaka kada we. Sameme sia kojor ku aing. Sok caritakeun hayang naon sia sabenerna. Kieu ieu teh julangnya. 20 tahun ka tukang. Aya hiji jalma anu geus nyiksa mirusa ka indung kuring. Malahan mah indung kuring teh digadabah kahormatanana ku eta jalma. Nyatana ku si Ramped. Tah ieu pawalakna, tah ieu jelmana julang anu geus ngagadabah ka indung kuring. Kebog si Ramped harita ngarenjag sem kuring oge ngarenjag lantaran waktosna perantos perlu jeung kantun ka sadayana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.